Kita sambut Kang Dul Sumbang, tepuk tangan. Panona alus, irung alus, bibir alus, di tempat lagu 27 tahun yang lalu beliau ciptakan, sekarang baru tenar lagi. Kalanjek abdi Kang Haji Jujur, nuhun tos diulem ya abdi kadieu jadi apal bae namanya. Minta laraskeun mikna tah nu Kang Dul. Cak. Ya kirang bae sakedik ya sareng logor ya teh. Siap momen kes kada ya. Nuhun pisan ka sadayana nu tos Wilujeng Suping, Wilujeng Suping. Nu tami mah sing sarehat sadayana. Anu teu gaduh artos sing gancang baroga duit. Nu jomblo sing enggal pajeng ya. Anu geus boga sing nambahan, anu bae nu ulah-ulah nya ulah. Masih nuhun pisan Pak Umus sadayana. Kang Dedi oke. Okay. Iya aya sepuh-sepuh abdi di Dedi Payun jadi rada gembur nyanyi teh. Ieu teh usum batuk ya nya. Kang Dul kasebat nuradakeun aku batuk. Jadi upami dinten ieu rada naon? Rada ngirung hampura. Ya Allah mudah-mudahan tong hujan gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim, kurang ngawitan wae ku lagu bubuka bilih ka bujeng hujan. Ya mudah-mudahan teu hujan nya. Tah kitu. Dinten ieu mah urang gumbira sadayana anu apa laguna urang nyanyi sasarengan anu atel utek-utekan joget bae di dinya kitu ulah ka mana-mana ya. Mangomen urang buka heula ku ya urang nyebat heula nu Maha Agung sakedap ya. Bismillahirrahmanirrahim, hayo mangomen.
Nyanyi teh jeung hayang amek ka tukang sound system deui nya. Kasep upami kieu teh berarti vokalna monitorna taikeun sanes musikna, vokalna. Ya. Tah ayeuna tos rada bentes. Urang langsung hiburan. Aya nu apa lagu ieu teh? Nu aya dina lamunan barang penting ukur. Kurang tarik padahal geus dipasihan tuang ku Mama Kiai tadinya. Nu aya dina lamunan barang penting ukur. Kunaon nu geulis loba nu bangor. Saur Mama Kiai Jujun mah nu geulis nu bangor badang goreng patut mah moal payu bangor oge percuma.
ari tanaga penyanyi teh aya di penonton. Mun penontonna siga bieu, insyaallah nu salaku jadi 2, 2 jadi 3, 3 jadi 4 kitu. Mantak sok sing semangat. Tapi urang selangeulah sateacan kana runtah ye. Ke runtah mah da pasti motah eta mah pasti. Mang Omen urang ka Eropa heula sakeda. Sugan teh di pasantren mah moal motah kieu anger we geuning sarua.
Lain orang pesantren ya mah di luar. Ya makasih. Sigana teh bener resep kana hiburan teh. Bulan. Lagu favorit Bun Bojo sakali era. Heran batur mah di pareuceunan runtah teh yeuh para renta. Berenyit, berenyit. Ya langsung runtah. Wah, wah kabeureun. Kel abdi mah ka abdi mah da sebetulnya Mang Haji Jujun nganyawurna. Mang Haji Jujun teh aya lalakon juga abdi. Basa umroh terakhir teu apaleun anjeunna mah abdi nyingcet ngopi menang lagu Duriat Madinah ngan musik teu kasualin dina komputer. Eta si Haji Omen tah. Kayaknya tos motah ya, runtah pasti motah deh capek. Pan abdi teh make batu baterai atau kudu reureuh lah sakeudeung. Bang Omen, ajaklah ka Ciamis ke sisi laut lah Bang Pengaman. Oke. Okay. Ya kakara runtah. Sok. Dia biasa nya eta mah.
Mang Sule mana Mang Sule? Ayo tuh Mang Sule. Ayo ya Charlie. Charlie mana? Ini koyong tangan apa tuh? Kan wae dah abdi mah sanes tamu di dieu mah nya gitu. Abdi mah dulurna Mama Kiai Haji Jujun. Jadi rek nyase we. Ayeuna urang tutup heula ku lagu ieu ge grenyeng deui naik deui gampang urang santai. Ya. Aduh karunya teh enggak hujanannya. Biasa urang dieu mah ka urang dieu mah kahujanan biasa. Biasanya amannya Mang Haji nya. Gara-garingnya mah paling-paling ge ngagoler. Mohon salam mohon balik ke balik dikerok lah. Jadi dimanapun saya berada, apalagi di pesantren ya, saya selalu ingin menyampaikan pesan bahwa ada yang penting yang harus kita miliki dalam hidup, harus kita miliki. Mobil teboga teu naon lah bisa nyewa, imah teboga bisa ngontrak gitu nya, naon-naon teboga bisa.
tapi ada yang kita harus punya selamanya. Yang kita harus miliki dalam hidup adalah cinta ya. Asik. Manusia pangsangsarana di dunia, lamun teu boga rasa asih, rasa deudeuh. Nah, kadu sejen. Jadi betapa pentingnya kita memiliki cinta agar hidup kita jauh lebih baik ya. Dan lagu ini adalah lagu yang selalu mengingatkan betapa pentingnya memiliki cinta agar kita juga mengerti betul apa itu arti dari kehidupan ini. Ya, gitu. Bang Omen, coba ya. Keun bari ngiyuhan, laguna neuseukeun ka Kang Do heula ngopi-ngopi heula gitu. Sekali deui ulah jeung Milad ka 18
Pesantren Al Johari, terus atur nuhun pisan ka sadayana, nedah hapunten sakalur pikat kirangan tadi pasti rada peurak, karasa nuju rada bindeng. Ulah kirang hapunten, mudah-mudahan tepang deui geus sareng waktu. Mang Ujo abdi istirahat teh sakedap, bilih periogina naon kantun Noel we kitu ya. Nuhun pisan Bro Jeung Santan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.